Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu mangka sanyana kalakuan man arrafa robbahu man arisa jalmi arrafa nu nyaho teh si jelema teh robbahu ka pangeranana tu si jalmi ma'rifatan hakikiyatan kalayan ma'rifat nu sabener-benerna istasgoro mangka ngareken alit si jalmi teh pijan bi kurbihi dina arah-arah kamuliaanana Allah Subhanahu wa taala dan bahu kana dosana itu si jalmi pa ayu dan bin mangka mana atu dosa la yasauhu anu teu ngarungkup kana itu dan bunten naon apuhu pangampurana Allah Subhanahu maha suci Allah Subhanahu wa taala. Painahu mangkasanya kelakuan man aropa robahu sasa jalmi nu terang ka Allah saha jelema nu nyaho kana pangurusan Allah Subhanahu wa taala ngan terangna kana pangurusan Allah teh ma'rifatan hakikiyatan kalayan ma'rifat nu bangsa hakikat kalayan nganyahokeun nu sabener-benerna. Jadi nganyahokeun sabener-benerna teh ngaleungitkeun pangurusan makhluk ngadohirkeun pangurusan Allah. Jadi mun baheula urang dirasa ku makhluk boga kaurus rasa makhluk nu jauh nu deukeut ngurus ka urang samudayana tos dibereng aropa robahu mah leungit pangurusan makhluk da makhluk nu boga rasa ngurus ka urang eta teh diurus ku Allah. Jadi sawah nu sakitu legana rasa urang baheula diurus ku sawah teh padahal sawahna ge titipan Allah. Dunia nu sakitu lobana ge ya, nu baheula marasa urang diurus ku dunia. Padahal teh dunia teh diurus ku Allah. Dititipkeun ka urang samudayana. Tadohirna ma'rifatan hakikiyatan teh leungit sakabeh pangurusan makhluk ngadohirkeun pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Tadi mana jalmi tos dipaparinan terang ka Allah istasgoro fi janbi kurbihi ngareken leutik si jalmi teh ngareken alit dina arah-arah kamuliaan Allah Subhanahu wa taala tetapi arah-arah keagungan Allah teh dan bahu kana dosana teh jelema. Jadi istasgoro teh sanes ngahinakeun kana dosa itu. Tapi istasgoro di dieu urang nu sakieu seueur dosana aya dina sagedengeun urang boga dosa teh Allah nu langkung ngahampura kana eta dosa urang samudayana. Jadi dosa urang nu parantos dipidamel nepikeun ka yuswa sagede kieu teh teu ngajauhkeun kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Tak saumingon kamari dosa nu pangawon-awonna kangge urang samudayana teh di mana dosa ngahalangan dugikeun ka urang teu sae sangki ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana dosa ngahalangan urang tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dosa teh hayang megatkeun tina rahmatna Allah. Naudzubillah. Tajalmi nu terang ka Allah mah diawonkeun ku Allah baheula teh nepikeun ka karasa ieu awonna ngareken alit Gusti. Dosa ieu teh tadi direken alit teh kulantaran mayunan kabageuran Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun dibandingkeun jeung jelema deui jeung makhluk deui mah dosa urang teh sakieu ageungna ya. Saking gedena nepikeun ka teu karasa. Saking ageungna kadang-kadang urang teh sok hilaf kana dosa. Padahal dosa teh gede teh. Tapi aneh ai kana dosa mah beuki gede beuki hilaf. Beda jeung kana dunia, beuki gede tuh beuki karasa. Daleutik ke karasa di dunia mah. Astagfirullah. Ye jalmi nu terang ka Allah mah ngareken alit ku mayuna pangampura ti Allah kana dosa nu dipidamel ku manehanana.
ngan saatosna ngarekeun alit teh lain nambahan deui beuki isi di payunan Allah Subhanahu wa taala. Jag-jag teu kirang najan urang dosana sakieu bobolokotna Allah maparinan rezeki teu riren teu kahalangan ku dosa urang samudayana. Allah ngalungsuran nyaahna teh alhamdulillah teu ningali urang nu sakieu awonna dina perkara dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Dibingahkeun keneh ku Allah, dipaparinan kasenang keneh ku Allah Subhanahu wa taala. Malih nu paling utami urang di jag-jagan keneh ku Allah, dipaparinan yuswa keneh ku Allah, padahal yuswa urang nu baheula teh dieusian ku pirang-pirang dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Allah masihan biasa piraku teu ngangres dina hatenya boga aya kaisi nu sakitu alitna di urang naudzubillah. Iku lantaran urang dipaparinan dosa ku Allah dihirupan keneh teh ku Allah dipaparinan sehat keneh teh kuduna mah langkung isin ka Allah. Fa ayyudan bin la yasauhu afuhu, mangka mana atuh ari ngaran dosa nu teu ngarungkup kana itu dosa teh naon afuhu pangampuran Allah Subhanahu maha suci Allah Subhanahu wa taala. Janten mafhum nama hartina gitu. Sadayana dosa nu dipidamel ku makhluk sadayana karungkup ku pangampuran Allah Subhanahu wa taala. Malih saking karimna Allah Subhanahu wa taala bageurna Allah ka makhlukna. Memeh jalmi doraka teh Allah tos nyiapkeun pangampuran. Ieu urang mah beda pan. Di mana jelema pi awoneun pi dorakaeun disiapkeun depan siksaanana. Aya Allah mah sanes. Ieu jelema tukang doraka memeh dorakana ge hampura Allah ngaliputan ka manehanana. Malih dina keur dorakana ge Allah mangalungsuran pangampuranna teh kitu. Hapunten ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi memeh dorakana keur doraka eta jelema saatos doraka Allah teu liren-liren ngalungsuran pangampuranna ka urang samudayana. Alhamdulillah. Ngan urang mah beuki dihampura, beuki di liputan hampuran Allah, beuki dilegaan hampuran Allah. Asa beuki teu bahaleg. Jadi ngahinakeun ka kolot baheula teh. Eta teh sidik doraka. Kulantaran Allah Maha Ghafurur Rahim, asa kurang keneh doraka ka kolot. Urang teh sakitu gorengna jeung dulur teh. Kulantaran ningali Ghafurur Rahimna Allah, asa kurang keneh karek duaan mun dikanyeri ku urang samudaya. Urang nganyeri kanu janten bojo urang teh. Keun da Allah Maha hampura gitu. Jadi doraka urang teu ngeureunnan kana awonna urang samudayana. Malih doraka urang teh ngadohirkeun kana pangampuran Allah. Eta doraka nu pang dicilakakeunana ku Allah naudzubillah. Jadi keur mah doraka manehna teh boga itikad dia doraka teh yakin alit dipayuneun pangampuranna Allah Subhanahu wa taala ngan ngarekeun leutikna teh teu ngeureunnan doraka. Kado nambih-nambih doraka urang samudayana naudzubillah. Amma udmatu danbi anapun ari ageungna dosa allati tahmilu anu mikul isilati teh murtakibahu kana kanu ngalaksanakeunna itu danbu ala taubati kana taubat ka Allah minhu ala taubati kana taubat minhu ti Allah wal ikla jeung kana mocot ngalaan anhu itu si jalmi teh wasodako jeung kana ngabenerkeun si jalma al ajma kana ajaman ala Allah yauda kana yen moal balik di si jalma teh ila mislihi kana itu misilna danbun fahia mangka itu danbun teta udmatum mahmudatun dosa anu nya didarajatan ku Allah dosa anu terbaik dosa nu dipuji ku Allah Subhanahu wa taala. Anapun urang dipaparinan dosa teh lain leutik. Gede ku Allah. Dalam mun dikumpul-kumpul teh urang dosa teh ya ciga namanya dibekleun urang ciga nama mangul munding di akhirat teh ya.
pantas urang berat ka masjid, berat ka madrasah, berat mikir ilmu na Allah teh sabab sapalihna dosa nu ngahalangan kana awak urang samudaya. Matak cek zaman kapungkur masantren mah nu ngahalangan nalar urang kana kitab teh doraka. Nu matak urang pohoan teh doraka. Ka makhluk bae geus poho pemuka Allah. Nu matak urang limpeuran teh doraka sebenarnya. Nu ngahalangan ka urang samudaya. Ya, teu kirang ngapalkeun nama, teu kirang mudzakarah, teu kirang hadirna tapi poho we. Eta jalmi sapalina dosa nu ngahalangan mohokeun ka manehanana. Ta dosa nu sakitu ageungna teh allati tahmilunu mawa ieu lati teh murtakibahu kana kanu ngalaksanakeun itu danbun ala taubati kana taubat minhu ti Allah. Ngan lamun teh mah ieu aya jalmi nu dipaparinan dosa ageung ku Allah. Tapi eta dosa teh ngadorong-dorong kanu ngalaksanakeunana eta doraka teh ala tobat kana tobat. Tinggalin urang baheula salat, tinggalin urang baheula ibadah jeung taat teh. Teu sae kana perkara nu diparentahkeun ku Allah, tapi janten nalangsa awakna. Nalangsa hatena teh, hayang babalik deui, hayang babalik pikir deui alhamdulillah. Kadang-kadang dosa nu dipaparinkeun ku urang dibukakeun hate ku Allah. Tapi jelema nu keur teu didosakeun ku Allah kadang-kadang teu dibukakeun hatena ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi najan dosa teh awon, tapi aya hiji perkara tina dosa nu dibukakeun manahna jelema keur doraka hayang tobat ka Allah. Eta doraka teh teu patos teuing goreng sebenarnya. Lai dorakana mah goreng teh. Ngan boga niat hayang tobat, hayang istighfar. Ya, teras ayeuna nalangsa kana doraka nu pernah dipidamel ku manehanana, insyaallah tah dorakana teh janten jalan kangge manehanana balik deui ka Allah Subhanahu wa taala. Wal iqla'a jeung kana ngalaan tapi nyabut anhu ti si jalmi. Ya. Wal iqla'a jeung kana ngalaan ieu lati teh sina mah dosa meureun. Anu ti si jalma wasadaqo jeung ngabenerkeun si jalma al ajma kana ajaman. Jadi loba urang doraka nu dipaparinkeun ku Allah tapi eta jelema hoyong ngalaanan kana awak urang samudaya. Deui sabeula gejer salira urang teh ti mimiti mastaka teh ya Allah seueur jigana mah dosa teh peklaanan ku urang samudaya. Parat nepikeun ka soca urang, cepil urang, panangan urang nepikeun ka sampean urang. Lamun teu dicoplok-coplokkeun ku urang ayeuna, heuh bade iraha dicoplokkeunna ku. Dan kemah lamun tos lebet ka akhiratna Allah Subhanahu wa taala, ti mimiti alam barzah jelema dilebetkeun ka alam kuburna, nu bakal ngalaan nyoplokkeun dosa urang teh iwalti azab Allah Subhanahu wa taala. Ya, di hadiran malaikat jabaniyah anu bakal nyiksa ka eta jalmi nu cicing di alam kubur, nyiksana teh sanes ngadongdolekan, sanes nyiksa ngahina, sanes nyiksa ngewaheun, tapi nyiksa Allah ka eta jelema teh justru kangge ngabalikeun dia eta jelema supaya dibersihkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Mali di darulukna jalmi-jalmi nu doraka teh sebenarnya lain ngewaeun keuheureun Allah. Dabongan anu nepina seuneun neraka ka eta jalmi teh kulantaran dina awakna teh aya kadoraka anu dipidamel ku manehanana. Dalam teu aya melak goreng mah baheula tidak moal nepi. Antak boro-boro seuneun dunia, seuneun neraka ge moal patos teuing antal ka jalmi nu disaekeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang melakna hayang awon menyangke bakal digorengkeun ku Allah. Naudzubillah. Wal iqla'an jeung nyabut eta lati teh anu ti si jalma wasadaqo jeung ngabenerkeun si jalma alajma kana ajaman. Tuluy hayang ngajam. Ngamaksad dina hatena teh dibener insyaallah moal majeng deui kitu kana doraka teh. Boro-boro nambahan doraka teh.
ku ngurangan lagi urang teh tos hese komo ditambahan jadi ulah gedebul hungkul insyaallah abdi moal deui tinggalin salat bongo nu mamatahanana leungit teh salat moal deui abdi mah ngahinakeun ka batur teh ya bongo we bapana teu balik deui moal deui abdi mah nganyarikeun ka batur teh bongo nu mamatahanana teu balik deui naudzubillah summa naudzubillah berarti eta mah teu wasodaqal ajman teu ngabenerkeun kana ajaman pek lereskeun ajaman urang samudayana komo urang ayeuna alhamdulillah dilebetkeun ku Allah dina sasi muadzam ta'diman wa takriman fi syahril muharram ngamuliakeun sareng ngagungkeun dina sasi muharram dina sasi muharram ayeuna pisan urang dilebetkeun dina yaum asyura 10 dina bulan muharram anu dina bulan muharram kaping 10 teh Allah ngadamel hiji makhluk ribuan makhluk sadayana makhluk seseueurna teh didamel ku Allah dina sasi 10 muharram Allah nampi tobatna Nabi Adam alaihissalam teh dina kaping 10 muharram insyaallah mudah-mudahan hadirna urang samudayana diniatan ngaos sakieu buktosna sing janten jalan urang hayang tobat ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal Allah ngadamangkeun sapalihna Nabi Yullah Ayyub alaihissalam tina panyawat nu 10 tahun teh dina kaping 10 Muharram teh insyaallah panyakit araya di urang samudayana panyakit dohir panyakit batin utamina panyakit nu keur rame ayeuna insyaallah ku barokah 10 Muharram sing diayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga besar urang sing disarehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabb. So lamun dibahas mah nya dari lateuh meureun ngabahas Muharram. Ya Allah ya Rabbi. Ku bulan Muharram kaping 10 lagi ieu tos mang pirang-pirang ganjaran darajat ti Allah nu sakitu sae. Mali saur sabali keterangan di Nabi urang samudayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man soma yauma asyura minal muharram sasa jalmi nu puasa dina kaping 10 Muharram isukan mun teh mah aya niat urang bade saum ya dina sasi Muharram keur mah dinten Kemis nu jarang kapidamel ku urang. Tuluy Kemisna teh kaping 10 derajat lagi mun ningal ganjaran teh didobelkeun ku Allah. Jadi puasa Senin Kemis Kemisna hungkul tuluy puasa 10 Muharram. Tah eta jalmi nu puasa dina dintenan 10 Muharram atahullahu maparinan Allah kata jalmi asratu alafi malakin derajat hampir 10.000 malaikat ngaduakeun kata jalmi. 10.000 malaikat darajat nanti sami jeung urang saum dina dintenan yaum asyur boro-boro ting 10.000 nya malaikat hiji malaikat dibandingkeun sareng jelema teh hampir 40 jalmi tak saur sabali pidawuh ti Kanjeng Rasul du'aul arba'ina ka du'ail malaikat doa jalmi nu 40 nu hatena diraksa ku Allah nu dorakana diri teu ayakeun ku Allah eta sami jeung derajat doa malaikat nu tangtos bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Allah. Insyaallah mudah-mudahan ya urang sing ageung niat enjing teh kudu puasa sapoe insyaallah kuat moal ya. Kang atuh dikantunkeun lagi ya Allah meuni hararese ngantunkeun tua ngantunkeun ulin nya ngantunkeun ngadorna ya Allah ya Rabbi ieu paling berat mengantunkeun kopi ya Allah plus aja ngantunkeun udud mentak menek niat urang isuk puasa potong-potongkeun ka ayeuna ududna isuk teu ka udud
Astagfirullah. Tapi kulantaran ganjaran nu sakieu seueurna ti Allah Subhanahu wa taala ulah ani gogodaan ge sakitu ageungna. Jadi tuman urang jam 10 kuat keneh patuangan moal henteu isuk mah jam 7 geus ngarebek nih. Saking ganjaran nu dipaparinkeun kana sasi yaum Asyura insyaallah. Ngan lamun teu bisa pisan urang saum keun bios lah tenan seueuran urang amal ibadah dina yaum Asyura dinten 10 sasi Muharram insyaallah. Nah sapiraku sapoe moke jeung teu kararuat. Astagfirullah naudzubillah. Wasodaqal al-ajma ala Allah yauda ila mislihi nepikeun kana eta jelema moal ngabalikeun kana dosa. Moal uih deui kana dosa gitu. Ajaman sing lempeng, ajaman sing leres, niat karena Allah ninggalkeun sagala rupi perkara nu baheula dipikar sepurang. Karena Allah urang ninggalkeun teu ngobrol teuing nu teu pati teuing aya manfaatna karena Allah. Urang nu baheula tukang nyarekan batur liren ena mah karena Allah gitu. Can bisa karena sorangan mah karena Allah atuh. Astagfirullah naudzubillah subhanallah. Ieu teh Allah yauda ila mislihi ulah nepikeun ka balik deui kana dosa. Tadi mana jalmi tos dipaparinan kitu ku Allah ngalaksanakeun doraka ngan dorakana teh jadi jalan tobat ka Allah Subhanahu wa taala, jadi jalan hayang ngalaan dosa dina awakna sorangan, janten jalan ngabenerkeun kana ajaman, dugikeun ka alim, naudzubillah kudu nincak deui kana dosa nu pernah dipidamel ku urang samudaya. Bahwa mangka itu dosa teh ta'udmatum mahmudatun. Jadi dosa nu ageung nu kacida dipujina dipayunan Allah Subhanahu wa taala. Mantap teu kirang jalmi nu dimaksiatkeun ku Allah, jalmi nu diawonkeun ku Allah, tapi dina keur diawonkeunana dibuka hatena ku Allah, nepikeun kapinuhan ku istighfar, dijadikeun jalan istighfarna tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Batur mah kadang teu apaleun buating teh jelema teh keur goreng keneh tapi hatena disaekeun ku Allah. Komo urang mah alhamdulillah. Ya, teu acaan dipaparinan kaawonan nu sakitu gedena. Tah, cigana meureun rada leuwih caket keneh urang dibukakeun hate ku Allah insyaallah. Amin ya Allah. Wa hiya ngaran itu udmatum mahmudatun min alamati imanil abdi. Tetep tina pirang-pirang ciri iman jelema. Jadi doraka nu dipaparinkeun ku Allah ka urang samudayana ku alatan urang ngagugu kana nafsuna tuluy dibalikeun deui ku Allah. Ya janten sae deui niatna, janten hayang deui urang balik kana jalan nu diridhoan ku Allah. Eta ciri ning jalmi dipaparinan keneh iman ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi iman teh lamun ngaleutikan doraka dipidamel. Ngan keur leutik iman dipidamel aya cacaang ieu. Kanyaah Allah Subhanahu wa taala dorakana seueur nipisan imanna tapi ku Allah dicangan. Alhamdulillah bakal eureun dorakana insyaallah. Qala ngadausa Ibnu Mas'ud sapali sahabat Rasul, innal mu'mina sanyana jelema nu iman, jalmi nu aya iman dina hatena yaro ningali eta mukmin teh dunubahu kana pirang-pirang dosana itu mukmin, ka'annaha sacarana itu dunub teh tapi asli jabalin dina asal-asalna gunung. Jadi maksudna mah jalmi nu iman ningali kana dorakana teh kana dosana sagede gunung. Pada dorakana teh teu pati teuing gede. Ya khofu sieun itu mukmin teh ayu qa'a yen ditibakeun ieu jabal teh alih ka itu jelema. Ka itu si jalan. Nepikeun ka aya sieun dina hatena. Yen eta gunung teh sieun diragrageun kana salira eta jelema. Eta jelema iman.
Jadi lamun ngupat batur setik teh mesti ngupatna teh segede gunung. Tak lamun urang ngaraheutan tatangi urang teh segede gunung teh ngaraheutan padahal teu pira. Karek saurang nu pernah karaheutan ku urang samudayana. Tinggalin sholat sekali teh, tapi sekali tinggalin sholat teh dorokasa segede gunung. Mantak aya paribasa nalangsa segede gunung. Ya Allah, nu iman tadi tingali ku iman mah dosa leutik teh segede gunung. Mantak lamun teh mah dina manah urang samudayana. Ya, teu katinggal iman nu sakieu disaekeunana ku Allah, ningali dosa urang nu sakieu lobang teh hampir aur-auran teh segede gunung-gunung acan. Kadang-kadang segede rametuk naudzubillah. Keun we da babaring ke ditobatan. Keun we dan ke babari lah. Komo doraka ka kolot, doraka kanu janten bojo, doraka ka dulur keun we engke. Sugan we lebaran ku sasalaman geungeusan. Urang mah dorakana dina bulan Syawal, dorakana dina bulan Rayagung malih dosa urang dina bulan Muharram ngarep-ngarep sasalamanana ke dina bulan Idul Fitri urang. Dina Syawal kaping kahiji. Naudzubillah summa naudzubillah. Padahal buah-buah ting doraka urang nu Syawal teh ditambahan deui. Buah-buah ting dosa urang dina sasi Muharram teh katambahan deui ke dina sasi Sapar mah majeng ka mulut banan can sasalaman keneh wae. Parap nepikeun ka Rajab teh can tepang wae ya Allah. Ditepangkeun ku Allah sasi Muharram nyatana sasi Ramadan urang can wawuh keneh wae. Bejeli bae jelema teh tereh lebaran di maotan ku Allah rek niat sasalaman Idul Fitri teh eueuh manehna kaburu leungit. Astagfirullah, naudzubillah summa naudzubillah. Antak sapali hadis Kanjeng Rasul nyarioskeun adab kangge urang samudayana ya, di mana urang bade dikulemkeun ku Allah bade peureum tong waka peureum lamun urang teu acan menta silih hampura heula jeung makhluk. Tu urang mah makhluk jauh maka kaburu lila teuing nya. Geus tunuh jam 10 urang boga dosa ka belah wetan hayo indit heula. Kuduna teu kitu. Tu minimal mah jeung sabumi urang samudayana. Memeh kulem silih hampura jeung janten bojo urang samudayana. Pasok lamun keur peureum rek peureumna minta hampura. Ieu mah hampir 7 poe rek peureum jemedu keur peutingna jemedu beurangna ge sarua teu wawuhnya. Naudzubillah. Tong lami-lami teuing lamun keuheul ka pamajikan. Da kuduna di mana urang awon kanu janten bojo, bojo goreng ka urang buru-buru. Samodel sifatan Allah Subhanahu wa taala 1000, 1.000.000, 1.000.000.000 makhluk memeh dorakana ge geus dihampura ku Allah. Ari urang mah can sujud syukur mah bojo menta hampura ka urang. Sudi teuing minta hampura. Tuh, mantak rek doraka rek dosa bojo nu mana nu teu dihampura ku urang. Nu sae mah kudu kitu. Kang gengsi panabi teh lalaki ya. Beraku lalaki eleh hayo minta hampura. Ih lalaki nu alus teh nu eta, nu sok minta hampura kanu janten bojo. Naon sababna? Sabab nunguan bojo mah heuh iraha minta hampurana ka urang. Sabab nu sering-seringna awewe mah minta duit gitu. Minta duit mah teu eureun-eureun isuk-isuk minta duit. Sore minta duit. Ai urang minta duit moal ka bojo teh atuh minta-minta hampura. Kitu meunah teuing Kang aya itu minta duit ai urang minta hampura. Eukeun bae. Ge jeung ngeunah teuing. Pan urang teh kudu nyontohan janten contoh kangge sabumieun urang samudayana insyaallah. Mantak lamun teh mah bojo urang rek teh mah awon ka urang geus pasang badan geus dihampura ku. Tak bahasa namun teh mah bojo minta hampura akang nyungkeun hampura teu dikedalkeun ge akang geus minta hampura. Ieu mah kang nyungkeun hampuranya. Nah, seingat-ingat heula maneh tobat teuing dosa teh. Teu cukup ku minta hampura sakieu mah. Naon sababna keuheul keneh akang
Astagfirullahaladzim. Nu diakadan kurang, nu disahadatan, nu di mas kawinan ting 5 gram, ting 3 gram bari dianyuk sawarehna. Eta keur dorakana teu dihampuran. Kang Dabdi mah kontan mas kawin teh 2 minggu dianyuk deui, mana sarua teh dianyuk sebenarnya. Ya sebulan dianyuk deui can kabayar keun ayeuna nya. Alhamdulillah. Tah jalmi iman mah ningali sadayana dosa teh sacara eta dosa teh asal-asalna gunung. Maksudna sagede gunung lah. Ngobentukna eta doraka urang samudayana. Teu wawuh urang kana jalan leumpang ka Allah, teu dibukakeun hate urang kana rububiyah pangeran. Lamun teh mah urang rek diangkeun dosa leutikna sagede gunung, urang cigana geus gunung mana ieu geus loba teuing gunung. Lamun dibahasakeun Gunung Tangkuban Parahu geus nyampak di urang. Gunung Merapi nu panggedena geus tinggal ditingangkeun ka urang. Di lamun awak sagede kieu teh gunungna geus hampir 100 da dosana ge loba. Tapi eueuh kasieun najan dosa sagede gunung ieu. Tuluy ye urang teh. Ya, ngadamal deui gunung dosa, naudzubillah, summa naudzubillah. Ya khofu ayyuqa sieun teh jelema teh. Yen rek ditibakeun da jabal alaihi ka tu jalma sieun ditingangkeun ku jelema iman. Mata kulantaran ningali dosana anu sakitu ageungna dina keur dosana ge teu pati lami. Dina keur dosana ge buru-buru hayang engal-engal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Mata pantes abal basar urang samudayana Nabi Adam alaihissalam dosana teu patos seueur ngan sakali tapi sujudna istighfarna nepikeun ka hampir 300 tahun. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana lan wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Urang mah dorakana 300 tahun istighfarna sakali ge geus hampir bosen. Astagfirullah. Naudzubillah. Mantak dorakana dina dohirna Nabi Adam alaihissalam janten jalan anjina didugikeun deui ka Allah, dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Ya urang ge kira-kira meureun kedah nyonto teh ka dinya. Ya, itu mah nu janten makhluk pangsaena ku Allah nabi darajatna diawonkeun dina dohirna ku Allah dilungsurkeun ti surga kana dunia nu urang kacalikan ayeuna. Ai umat Rasul mah dorakana di dunia tuluy dijadikeun jalan istighfar ka Allah. Doraka di dunia teh dijantenkeun jalan jang lebet manehanana ku sababia istighfar jeung tobat kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Tak hebat umat Kanjeng Rasul mah. Wa annal fajiro jeung sanyana jelema nu fajir, jelema doraka nu iman teu pati teuing di ayaan ku Allah Subhanahu wa taala, jelema lacut fajir teh. Yaro ningali itu si fajir teh dunu bahu kana pirang-pirang dosana itu si fajir teh kadubabin sacara pirang-pirang laleur. Jadi dosa teh ciga laleur ngararapung leutik kitu. Nganyarikeun tatangga geleber. Urang ngabohong ka batur geleber, beuki loba ngabohongna beuki loba laleurna gitu. Tuluy mah pasea urang teh jeung nu di imah geleber. Geleber dosa. Cek baturna kang doraka wae tinggalin salat, tinggalin ibadah, tinggalin taat. Nah, udah urang mah teu salat, teu ibadah ge tibang sagede rametuk, tibang sagede laleur keun bae da leutik. Laleur mah dikumpulkeun nepikeun karebuan ge paling di kilo teh aya 3 kilo gitu. Anu iman mah sanes ningali dosa sagede laleur teh sagede gunung teh nu bakal ditibakeun ku manehan. Ari jelema fajir mah sanes ningalina kana doraka teh kadubabin. Wa qanu tumiba itu dubab teh si laleur ala unpihi kana irungna teh si fajir. Tibang laleur dina irung di kitu digebah gitu. Matak doraka nu panggede-gedena ge anger sagede laleur teh. Astagfirullah. Mata kulantaran ngarekan wae jalmi fajir mah nya dosa teh borono alit nu ageung sagede laleur. Tah bandungan ke di akhiratna ge bakal jadi laleur gitu.
Astagfirullah. Da bohongan hibar teh kitu diasupkeun ka masjid hibar. Kaluar deui ka masjid. Diasupkeun ka madrasah tan hayang-hayang buru-buru balik teh lirik barat lahir. Hibar galebar astagfirullahaladzim. Di jalan pe akhirat nu sakitu deketna teh urang teh mau gagalabaran gitu. Naudzubillah. Nya hakikat nama eta jelema teh jadi hayawan gitu. Hayawan nu sakitu leutikna naudzubillah summa naudzubillah. Jadi kulantaran ninggal dosa nu sakitu ageungna direken sapertos laleur teh ya. Nepikeun ka teu asa nalangsa hatena teh. Mali asa kurang doraka teh. Karge nyarekan limaan cigana kudu ditambihan deui ieu. Karek oge urang teh nganyarikeun kolot tuluikeun ku urang nganyarikeun akina. Naudzubillah summa naudzubillah. Padahal sebenarnya di mana-mana urang keur didorakakeun ku Allah, keur dicalikeun kana perkara nu teu aya ridona Allah, eta hakikatna urang teh keur nganyarikeun ibu rama urang sabadaya. Naudzubillah. Teu salat urang teh ibu rama urang teh nangis. Urang di mana teu dicalikeun dina taat ka Allah, aki urang teh careurik dieu. Tam urang kali nu sae mah kudu kadangu ceurikna nu janten akina nu janten ibu ramana kadangu ku cepilna jejewirna nu dititipan ku Allah di alam dunia kan. Urang boro-boro teh ibu ramanya ceurikna wak urang teu ditaatkeun ka Allah ge hampir teu kadangu gitu. Mantak salira di bawah tuluy-tuluyan lebihan ka Allah teh da teu kadangu. Urang teras-terasan dicalikeun dina perkara nu teu aya ridona Allah bari awak malimeun ieu teh tapi teu kadangueun ku urang. Naudzubillah bongena tos dibere ku Allah di alam dunia keneh. Qala ngadauh ta si Pajir si jalmi ngomong bihi ka itu dubab hakada ngan sakieu. Jadi dorakan nu leutik nu ageung direkenna teh model laleur. Matak ngomong lagi ngan sakieu abdi mah. Matak lamun diingetan ku batur akang kunaon akang matara salat cenah katinggal ku abdi teh geus 2 minggu. Karek 2 minggu batur mah 2 tahun. Astagfirullahaladzim. Akang ari akang katingali teh pasea wae jeung tatangga. Urang mah karek jeung tatangga batur mah jeung beda desa. Beda kecamatan doraka. Jadi teu aya gorengna meureunana kitu mah ya Allah ya Rabbi. Kunaon Kang akang nepikeun ka nyeri ka pamajikan teh. Karge hiji pamajikanana batur mokomo opat hayu nyeri kabeh. Eta meniti ngobrol jeung jelema gelo. Astagfirullah mentek sing kuat urang ngobrol jeung jelema kitu. Heuh bisi terap panyakitna hayu di urang teu nurutan deui. Majar ngaji 2 minggu teu ngaji ge, kamu batur 2 tahun teu nolol-nolol halusan kana urang. Jadi ningalina teh kanu bohong. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, naudzubillah, summa naudzubillah. Pa'atorohu mangka ngahiberkeun eta si Pajir kana eta dubab teh. Kulantaran ieu dosana teh sagede rametu, atanapi sagede laleur nu eunteup dina irungna, ditoel eta si dosa teh, si laleur teh jeung hibar sia maneh begitu. Tong ngadeuketan ka uing. Mantak teh aya ka sieun teu model jalmi nu diimankeun ku Allah. Ningali dosa alit ge samodel gunung anu sakitu sieuna bisi ditibakeun kana awakna. Bisa kumahangeun urang nu awak nu sakieu leutikna. Awak nu sakieu hengkerna katinggang gunung. Naudzubillah. Paribasa ditinggang ku halu ge bakal isdet urang. Anu Pajir mah da ngarekan dorakan teh samodel laleur. Entak kasieun gitu. Ulah aneh itu memboro-boro ting maotna hirupna deui digembrong laleur gitu. Ya. Kana anu digembrong laleur teh naon? Astagfirullah naudzubillah. Wa yuqalu jeung dicarioskeun inna ta'ata sanyana taat ka Allah kullama ustus girat samang-samang sadireken alit ieu dosa teh kaburot mangka samangsa direken
alit ieu taat teh kaburat mangka ageung ieu taat teh indallah mungguh Allah Subhanahu wa taala. Dicarioskeun sapalihna keterangan sanyana taat urang samudayana di mana direken alit nya ieu taat teh salat urang teh Gusti karek tiasa sakieu. Ilmu nu dilungsuran ku Allah nu sakitu lobana teh kangge abdi mah ieu teh alit katampina gitu. Heuh amal abdi di alam dunia teh nu sakieu leutikna. Kaburat mangka gede eta taat teh indallah munggu Allah Subhanahu wa taala. Beuki diangkeun leutik insyaallah bakal ageung dipayuneun Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh pangangkenan hungkul leutik teh kitu. Lain amalna nu leutik teh. Mantap ciga Rasulullah nyontohan ka urang sabudayana. Dugikeun sampeanana dibareuhan ku Allah Subhanahu wa taala. Pan anjeunna mangarekan alit teh bareuh sampean teh. Nah, jadi ayeuna kasayan Rasulullah, kasayan para sahabat, kasayan jami nu sae nu katinggal cek dohir sakitu ageungna teh Gusti ieu teh ditinggal ku kasayan ti Allah mah alit keneh pada melang urang samudaya. Urang mah karek asup ka masjid 2 kali ge geus asa pi surgaeun gede begitu. Ditanyakan berjamaah di tadi ge loba keneh cenah gitu. Naudzubillah summa naudzubillah. Mangga ieu kasayan nu bijil ti urang samudayana. Naon rupi ibadah jeung taat nu bijil dipidamel ku urang samudayana. Sae nama dina hate teh anggap alit nya. Naon sababna? Heuh teh sapagodos sareng pirang-pirang nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Urang mah salatna karek ayeuna, ngaosna urang mah karek dipaparinan ayeuna ku Allah, tapi Allah ku ngalungsuran nya rezekina nikmat ti Allah nu memeh urang aya ge tos disiapkeun ku Allah. Mantak rek gede kumaha amal urang. Alit amal urang. Mata kulantaran ngarekan alit hoyong nambih-nambih kana amal teh. Hoyong nambahan maca Quran, hoyong nambihan ngaos sholawatna, hoyong nambih-nambih wiridanana urang teh. Hoyong nambih-nambih sae kasayan urang samudayana. Hoyong nambih ilmuna, hoyong nambih urang taat jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi teu liren batur mah. Nya beuki sae beuki ngengken alit amal nu dipidamel ku anjeunna. Tadi mana beuki diangken alit eta amal teh kaburat indallah bakal ageung dipayuneun Allah insyaallah mudah-mudahan. Sakieu amal urang alitna teh samingon 2 kali, samingon sakali. Leutik sebenarnya mah teh. Najan gede cek batur ge. Kabosen kan ngaji teh samingon 2 kali. Padahal itu leutik samingon 2 kali. Samingon 2 kali teh lain sakoe ngajina teh pan. Itu malah mun samingon 2 kali berarti 2 poe ngaji 24 jam dipakai ngaji pan teh kitu li. Lain 24 jam urang 2 jam. 2 jam geus sahungkul. Terus ngarekan gede sekalian diajak tuh. Dilatih ngaji itu 2 jam. Bari nu ngocoblakna ajengan lain manehanna nya. Bangnya masangkeun ceuli, padahal ceulina ge geus dipasangkeun ku Allah. Astagfirullah, ku ngadoana naudzubillah subhanallah. Wa annal maksiata jeung sanyana maksiat kullamas ta'dhamat samang-samangsa direken ageung ieu maksiat doraka urang samudayana sogorot mangka leutik itu maksiat indallah mungguh Allah Subhanahu wa taala. Doraka urang nu sakieu ageungna boro ageungna jan alit tapi dina hate ieu teh doraka teh gede Gusti. Diangkenkeun ieu doraka urang teh sagede gunung matak sieun dialungkeunana ku Allah eta gunung kana mastaka urang samudayana. Sogorot otomatis dileutikan ku Allah. Indallah mungguh Allah Subhanahu wa taala. Mantap Allah nu janten nya pangeran urang samudayana. Ngarawu mangku malih-malih diangken teras-terasan jami nu sok doraka ka Allah Subhanahu wa taala. Boro-boro dorakana karek 10 tahun. Nu 20 tahun pinuh ku doraka. Allah mengamparkeun nya karpet merah ka eta jelema nu sakitu dorakana. Teu di karpetan ge beungeut na geus merah tu da doraka hungkul.
tapi eta jalmi dibagiakeun ku Allah, disumpingkeun ka madrasahna Allah Subhanahu wa taala, disumpingkeun ka masjidna Allah Subhanahu wa taala, bari diangkeun nusa istimewana ti Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Lamun doraka urang nu sakieu leutikna diangkeun gede, komo lamun nu ageungna kitu nya urang teu beuki sakieu lobana naon rupi kaawonan urang samudayana. Malih di mana jalmi geus ngarekeun dosana loba, eureun bibirna ge moal punta-penta teuing ka Allah. Darek nyungkeun kumaha tuh. Malah dina nyungkeun ge nu kakedalkeun ku lisanna teh nyungkeun dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Antak tadus binimah nya kadang kusapali jalmi disaekeun ku Allah kersana al-mukarram Al-Haji Muhammad Jabal Hubes akimah nuju diibadahkeun haji ku Allah ngalangkungan umroh anjeunana. Akimah istighfar we cenah. Di Mekah istighfar akimah, di Madinah istighfar teras-terasan. Istighfar batur mah nu sakitu dosana alit. Dosana kadang-kadang teu aya di payuneun nya jalmi samudayana. Ternyata anjeunna ngangkeun dosana teh ageung ku bijilna kalimat istighfar dina lambainan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang boro-boro di Mekah Madinah panan di pangjarahan kana menta teh urang teh pidunya we pidunya. Menta teh urang mah kahayang jeung kahoyongnya padahal ningali dosa ge kudu nanti geus eureun menta hayang. Kullamasta'dhamat sogorat indallah la sogirota, teu aya alitna teu leutik sebenarnya min dunubika tina pirang-pirang dosa anjeun. Bal kulluha barita eta sakabeh dosa teh eta kabairun ageung dosa. Tinggalin salat teh dosa ageung, tinggalin urang nya kana sapalihna taat jeung ibadah ka Allah eta teh dosa gede. Geus puguh aya patula patali jeung makhluk mah urang nipu batur bari nipuna teh saeutik teh teu pira nipuna teh ngan 200.000 gitu. Cek batur kunaon manes cigana teh muni bunga kitu alhamdulillah geus nipu batur tadi. Nah kumaha kitu 200.000 si eta katipu ku urang. Nah mana make jeung nipu batur mah da leutik karek sakieu nu korupsi geus 20 miliar tadi kerem-kerem aja. Astagfirullahaladzim. Hiji waktos manehna mau hayam meureun. Mau hayam teh seuseurean lain dorakanya. Kunaon Kang eta boga hayam ti mana? Inang maok ti si eta. Tuh belah ditu bejaan malahan. Nah Kang mun kitu-kitu teuing ngabejaan kana dosa teh. Urang mah karek maok hayam batur mah komo maok sapi gitu. Naudzubillah summa naudzubillah. Astagfirullah. Padahal dosa urang teh la sogirota teu aya alitna min dunubika tina dosa anjeun bal kulluha kabairun. Balita dosa urang teh sakieu ageungna ya Allah. Tarang urang mikiran perkara nu teu aya ridhona Allah tos didorakakeun ku Allah ageung. Panangan urang sok dipaparinan ku Allah nganyarikeun ka batur kuleungan urang eta teh sapalih dorakan nu diageungkeun ku Allah. Sampean urang nu pernah karaheutan ku sampean urang samudayana eta suku urang teh tos ngalaksanakeun nya perkara nu diageungkeun tina dosa urang samudayana. Dosa mah sadayana ge gede. Pan Kang dosa teh terbagi dua, aya nu leutik aya nu ageung. Nu leutik mah bisa ku wudu nya murag sadayana. Ngomongkeun batur wudu muruluk ta dosana teh. Heula mun digubrageun ku Allah. Malah dosa deui geus wudu teh nya naudzubillah. Ieu ngadangu urang perkara nu teu aya ridhona Allah cepil we wasuh langsung muruluk dosa teh. Insyaallah eta mah saking nyaahna nabi urang samudayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nepikeun ka insyaallah rukhsah ti Allah ngalangkungan Kanjeng Rasul doraka leutik urang ku wudu ge bakal leungit kitu. Ngan leungitna dosa ku wudu teh tong nambahan deui da pedah wuduna geus nya.
langsung isukna teh urang teh doraka deui da tenang bakal datang deui wudu waktos di paparinan lohor ku Allah. Ya, geus beres wudu lohor doraka deui dangke asar ge bakal aya deui. Tak tuluy wuduna teh nambih-nambih kawonan dina hatena naudzubillah. La sogirota min dunubika bal kulluha kabairun doraka urang teh sakitu ageung. Maksudna mah borono ageung nu leutik ge gede. Di mana urang ningali dosa sakitu ageungna insyaallah boro hayang nambahan beunang nya ku ningal dosa urang geus pikasieun. Tak alhamdulillah bojo urang masih nyaah keneh ka urang najan urang loba kadorakaan nu aya dina awak urang samudaya. Ngaraheutan hatena mah geus puguh, urang tuluy teu balik di luar imahnya nu teu kaciri ku manehanana. Tapi uih mah urang teh dibere sangu keneh, dibere tuangeun keneh. Dipangnyeplokeun daun keneh alhamdulillah teu kabeureuyan daharna teh. Astagfirullah. Urang nu sakitu seueur dorakana tapi ditepangkeun keneh jeung ibu rama urang samudaya. Ya Allah ya Allah. Urang nu sakieu seueur kawonanna tapi alhamdulillah tepang jeung barudak urang putra urang masih ngarangkeun keneh ngarangkul urang. Ngaku keneh ayah bapa ka urang teh. Da kuduna lamun urang ieu didohirkeun awak urang pinuh ku doraka eta budak teh cigan mah kabur sieun. Sabab iwal ti budak nu bakal apaleun jurig bener. Mantap budak 5 tahun ka ditu ya memeh balik ka dieu sok hiji waktos maningal setan jin jeung jurig teh. Cek budak teh tuh itu kasieunun nya. Cek mamahna teh mana daunana. Cek mamah eueuh teh cek budak mah aya. Coba eta lamun panunjukna teh nya curugna nunjuk ka bapana eta jurig. Astagfirullah. Oh pisah kumahaeun urangnya isina di payunan eta jelema ya. Untung ditutupan keneh ku Allah Subhanahu wa taala. Ida qobalaka di mana ngabandingan ka anjeun naon adluhu adilna Allah Subhanahu wa taala. Teu aya alitna dosa kangge urang samudayana teh di mana tos mayun keadilan Allah. Sabab doraka urang nuti mimiti urang dibalegeun ku Allah nepikeun ka ayeuna dikolotkeun urang ku Allah teu aya sakeprul nu teu dicatat ku malaikat atid Allah Subhanahu wa taala. Jadi rekaman CCTV na teh aya. Ya mata gebiar we mah nu boro-boro di imah di kota panan di kampung ge boga CCTV. Ya, jang ngeker batur lamun aya bangsa katingali. Sabab manehanana boga tanaman alus teh kapau ku bangsa teh ciri teh sirahna jelema si bangsa teh. Urang mari boga CCTV ningali kana kalakuan batur padahal CCTV Allah nu bakal ningali pada melan urang samudaya. Boro-boro urang lobaan di imah urang kerja medud sorangan Allah mah apaleun gitu. Jeung moal nepikeun ka dikurangan moal ditambahan moal. Keur alimna urang kana ibadah Allah mah apaleun. Keur nalangsana manah ku rizki ti Allah nu saeutik Allah mah terangkeun. Ternyata aya nu langkung CCTV nu nyarengan ka urang samudayana nu moal nepikeun ka pareum najan pareum listrikna. Boro listrik pareum alam dunya ge masih keneh Allah mah nyaksi ka urang samudayana insyaallah. Ida qobalaka adluhu di mana madepkeun atau napi ngabandingan ka anjeun teh naon adluhu adilna Allah Subhanahu wa taala. Mata lamun ka langkung urang kana parentah Allah nu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala sing emut engke bakal diadili ku Allah. Teu penak di dunia engke bakal penak di akhirat. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi nu kaluar tina lambei urang kuduna mah nu sararae hiji waktos digorengkeun urang ku Allah. Dugikeun ka wantu lambei teh ngaraheutan ibu rama urang samudayana. Teh teh asa punah urang mah nya ku alusna urang ngirim ka ibu rama teh ngirim cau, ngirim martabak, siga bunga kolot teh alus da kolot boro-boro doraka saeutik doraka loba ge sepuh mah di payunan kalayan hampurana ibu rama urang samudayana. Ngan angar pangadilan Allah mah engke bakal
nya ditinggalikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya menit sakitu jam sakitu anjeun pernah ngagorengkeun kanu janten ibu ramah urang samudayana. Naudzubillah subhanallah. Komo lamun urang ngagorengkeun ka Allah. Teu adil Allah teh ka situ marada nya dilalancarkeun usaha teh naik ka Allah. Teu adil Allah mah itu bararungah urang henteu. Tah komo kitu mah nya debongan Allah nu nyaksi ka urang samudayana. Allah nu ngatur ka urang samudayana. Engke pengadilan Allah nu bakal tah ngaberesan kana kaawunan urang samudayana insyaallah. Wa huwa ngaran itu adil teh eta tasarrufuhu molahkeunana Allah fi mulkihi dina karatuan Allah Subhanahu wa taala min ghairi hijrin tina teu aya hahalang kana itu tasarruf gitu. Faida doharat mangka di mana dohir naun sifatul adli sifat adilna Allah alaman ka jelema abghadahu nu mikangewa ka itu jelema teh Allah Subhanahu wa taala wa makotahu jeung mikangewa tegasna jeung tegasna mah mikangewa Allah ka itu man batolat mangka batal naon hasanatuhu pirang-pirang kasayan itu jalmi wa adat jeung narima kabalik naon sogo iruhu pirang-pirang dosa leutikna si jalmi eta kabairun janten pirang-pirang dosa gede. Eta adilna Allah teh kitu molahkeunana Allah di alam mulkina Allah Subhanahu wa taala di alam dunia. Tina teu aya hahalangna kana itu adilna Allah Subhanahu wa taala. Adil Allah. Jadi doraka urang nu leutik teh ku adilna Allah Subhanahu wa taala janten dina hate kudu boga rasa ieu doraka teh tanapi dosa teh sakieu ageungna di payunan Allah Subhanahu wa taala. Tah ningali ageung dosa teh ku adilna Allah. Jadi moal kieu nama ieu doraka nu nya saparapat ka dieu di mana ditimbangna asmoal diadili ku Allah. Teu kitu Allah. Sabiji sasawi doraka urang ku adilna Allah mah bakal dipertanggungjawabkeun ku urang sampeyan. Naudzubillah. Mata urang hadir di madrasah teh pana hadir urang ngaos pangaosan kieu teh nya sesa capek ngabelaan capek. Sesa urang sakieu sibukna alhamdulillah dihadirkeun ku Allah. Sanes naon-naon ieu teh hayang ngaragrageun dosa urang samudayana. Ieu sebenarnya beuki lilang ngaji teh beuki leungit dosa teh kitu. Matak lamun 2 jam ngajina teh nya 2 jam we leungitan ti dosa. Ai dosa hampir 70 jam ai urang hadirna ngan wungkul sajam satengah. Mau hadirna kurang khusyuk mah. Astagfirullahaladzim. Ampun ya Allah ya Rabbi. Faida doharat sifatul adli mangka di mana dohir sifat adilna Allah kajalmi anu mikangewa kaeta jelema teh Allah. Di mana Allah ngadohirkeun sifat adilna kajalmi nu dipikangewa ku Allah. Tegasna mah jelema nu dipikangewa ku Allah. Batolat hasanatuhu mangka batal pirang-pirang kasayan teh jelema. Jadi jalmi nu pikangewa ku Allah mah tos dohir sifat adilna Allah saena ge bakal diawonkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Contoh kieu jelema teh boga kasayan ka batur. Tapi kasayanna teh ku Allah dietang ieu jalmi teh kirang sae niatna. Di mana goreng niatna berarti Allah ngabenduan. Najan kasayan nu sakitu lobana ge ternyata di payunan Allah nya bijilna kaalusan teh tina ria ujub ria takabur teh di payunan Allah mah kadang-kadang wa'adat sogoiruhu kabairuhu batolat hasanatuhu malah dibatalkeun kasayanganna. Jadi urang di mana seueur kasayan nu teu karena Allah tangtos Allah langkung apaleun geuningan kasayanna teh teu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala di mana pidamel urang nu ngaran saya teu aya ikhlas karena Allah tangtos tos mutlak Allah bakal ngabenduan anak eta jelema. Dohir nama alus tapi di jerona aya bebendu Allah Subhanahu wa taala.
Di mana aya bebendu Allah matak batal kasayana teh boro-boro ting parat dugikeun ka akhirat cigana mah di dunia hungkul jang tingalieun manehanana naudzubillah. Matak najan kasayan sakieu alitna urang mudah-mudahan sing kacanak dugikeun ka akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kasayan urang nu sakieu kadang-kadang sae, kadang-kadang goreng. Cek akal mah itu moal nepi ka akhirat teh sabab kadang-kadang sae, kadang-kadang goreng. Jang menutupan goreng lagi urang teh geus leungit kasayang sebenarnya. Anu diarep-arep urang teh ya Allah, mudah-mudahan kasayan abdi nepi ka akhirat jadi. Padahal ieu ngaran sae urang ibadahna teh samenean, tapi doraka urang sakitu lobana. Cik Allah memeh ka akhirat teh tak kalusan we tamal heula ka gorenganana. Ditinggali kitu mah ya Allah ya Rabbi. Cigana geus plus urang. Gali lobang tutup lobang. Di amal urang saeutik nutupan ka dorakaan sakitu lobana. Tapi sok sanaos sakitu Allah mah kawasaeun. Insyaallah mudah-mudahan Allah mah kersaeun, Allah kawasa maha gagah Allah mah. Doraka urang nu sakitu lobana kadang mudah-mudahan ku niat urang kana taat ge geus katutup kawonan urang teh ku kasayan niat urang hayang balik deui ka Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Wa adat jeung bakal balik deui naon sogoiruhu. Wa adat jeung balik naon sogoiruhu pirang-pirang dosa leutikna si jalmi eta kabairun janten dosa gede di payuneun Allah Subhanahu wa taala. Janten dosa nu direken alit ku urang teh ternyata di payuneun Allah mah anger ku ningali adilna Allah. Dosa nu sakeprul ge bakal ageung di pangadilan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Insyaallah mudah-mudahan ku barokahna sasi Muharram kaping 10 Muharram teh ayeuna nya sapalih manan Nabi Adam alaihissalam dihapunten ku Allah teh dina kaping 10 Muharram. Iwalti meureun roja dina manah urang samudayana mudah-mudahan hadirna urang dina 10 Muharram ieu sanes doraka urang wungkul nu bakal disungkeun ku urang dihapunten ku Allah utamina mah nya insyaallah dosa ibu rama urang samudayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya da teu cukup ena dosa urang dihampura tapi teu tiasa nyalametkeun dosa ibu rama urang samudayana insyaallah. Wala kabirota ida wajahaka fadluhu wallahu